Sunan Linggih Senopati ngandika. Ai ai kumaha teuing ieu nepi ka ayeuna nyeri beuheung sosongeteun. Sok komo ninggal anu jadi anak. Watir karena warugana. Sanggup ngorbankeun jiwa raga kaula tibatan anak jadi korban. Ieu deui wana anu keur usaha neangan pisalakeunana nepi ka can deuk datang keneh wae. Anu geulis anak ama Wirginingsih anu kiwari can kaluar-kaluar ti kamarna. Duduh nyai. Ah, mugi awe sabar Gusti. Ulah kapalangnya sabar. Da parantos dijodoh-jodohkeun. Parantos aya papasanganana. Ya benar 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 kitu cek abdi oge kitu. Panon poe moal bade salahnya surup. Di mana wae iraha wae bakal. Dadahan we atuh kulan Gusti. Laras kitu. Pikeun pikeun hajatan geus geus dibejaan ahli-ahli seniman. Seniman seniwati on. Pananoes parantos diwartosan. Parantos. Atuh ti glamor SOS parantos. Dina waktosna resepsi teh cenah eta tuang putra teh palai numpak Singa Depok. Atos di mana tah? Nya eta ti Kang Robot. Syukur panca silatna ngeuyeuk seureuhna atuh Didin Bajuri Kang Dindin. Syukur atuh cenah bilih bade ngapawe. Ya. Parantos sadayana ge dipanyeran ku abdi Gusti. Atuh anu resep ngadu domba palih ti kidul parantos disayogikeun. Kalangna kengeng namu cenah kaina ti Pak Haji Sansan Arjasari. Arjasari atut syukur di wetan ti Majalaya saha tah. Bilih bade ngange juru kawih domba Ibu Neni Hayati sareng Ibu Mama Hayati sareng Imas Mintarsih eta teh juru kawih domba. Aya siap. Ya. Nu mawi ku abdi dijahit di sana kana seni wayang golek dijahit nasibna. Ye. Syukur, syukur. Si Neng Calung anu tengah mah ayeuna. Atuh cenah bilih MC na cenah. Eta Adina Baran. Aya aya Jang Risman. Sanaos sakedeung-sakedeung peuyeuk. Teu nanaon eta oge sareng si Jenong. Bilih bade nanggap main bola di Jalak Harupat. Oh, di lapangan. Wah. Stadion si Jalak Harupat. Stadion Jalak Harupat ayeuna mah parantos diresmikeun. Usaha. Warga Bandung bagja nu taya papadana boga stadion anu sakitu megahna. Main bolana cing sae malihan kamari ge meunang pan minggu nu tukang teh nyaeta 4 hiji. Oh, mohon. Nya Persikab. Mohon sareng Gajah Tunggal. Sareng Gajah Tunggal dan Gajah Baru. Ya. Syukur syukur. Lebe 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 geus dibejaan parantos naib parantos. Bade sabaraha dinten sabaraha wengi kulan Gusti ayeuna mah seueur dalang anu nganggur. Sasih-sasih ieu mah kulan. Ku ayana korban tsunami teh seueur seniman anu korban oge. Kabawa palit sanes teu payu. Abdi ge sabulan sakali ayeuna mah. Yah, yah. Kula hayang gerang ngais incu, sakomo lamun incu teh lalaki eh. Dah-dahane kula Gusti. Nya. Lir pendra. Surak hambal-hambalan yen telakeun patih nagara sampun dumugi dhateng ngarsa. Sorak kenal haladria. Hana sang patih sampun dumugi. Enggak, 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 enggak. Sumping. Walah. Den patih sumping kula den. Naon? Atau sumping. Atau sumping. Patihna atau sumping. Eta atau sumping. Sumping. Mawa pimpinan tuan, tapi gini itu mah nungtun monyet. Iya. Sampurasun dia rampe. Datan nila tangga deman ewu pakulingan rana daguan dia di luar cebot. Datan nila tangga deman ewu pakulingan rana tetera. Kang Samya Iya. Ha wilujeng sumping Kakang Patih. Sembah kapihatur. Iya nuhun nuhun. Wilujeng sumping nuhun nuhun. Salamet salamet. Ha kumaha hasil neangan pimpinan tuan kula Raden Astra Jingga eh dikersakeun dina waktu si kaula ngabantun calon mantu calon carogena si Nyai Wirginingsih bener hasil timalat pingah amarwaka pingah amar waka suta pingah naka giri-giri lakian merah ingkang mindanget ya ingkang mindanget ya iya ada teuing suka bunga anak kula si Nyai Wirginingsih atuh kula hayang geura tepung jeung calon mantu anu mana coba cana ka dieu Kakang Patih anak kasakti sae sae nanging ieu mah hapunten bae naon teu cacat minantu aing sanes soal teu cacatna bilih ieu mah bilih tuang putri cenah sanes ieu panuhun ulah bade benu urang jajabkeun deui we ka habitatna ka tempatna kitu manawi da ieu mah hasil usaha. Nah ngomong kitu aya naon nya sun bilih ieu mah di mana mantu kaula cing da mungun dibawa ka karaton ieu teh merod ai merod-merod kitu mah doma boah nya cing anu diikat gini baju hideung bawa ka dieu ka dieu kitu wot ka dieu wot cep cep ka dieu Raden nah aya di luar Raden Astra Jingga dihaturkeun ka Raden Astra Jingga supados tiasa dedeuheus ka ieu karaton. Sok para petugas bawa terus lewat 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 oh ieu meureun. Naon itu para petugas sing ngarakeun. Saleuserian. Jigana ieu meureun.